Alhamdulillahirabbil alamin alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyushhirahu 'alad dini kullihi wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Faqala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhaakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Bapak Ibu, para pemuda, para pemudi, tokoh masyarakat Kampung Ciburuy, pimpinan cabang oge pimpinan jamaah, alhamdulillah pada pagi kali ini saya dapat bersilatul wajhi, bertatap muka, dapat bersilatul jasad, bertemu badan, dapat bersilaturahmi, rasa juga saya bertemu dengan jamaah Kampung Ciburuy. Saya start daripada larang jam 6. Da emutan teh manawi teh dipalih ditu teterang Ciburuy teh manawi teh sanes Indonesia. Dan alhamdulillah sawios Bu ngantosan banyak sajam. Insyaallah da mualami ngarah lengaosna teu lami. Matak ngantosanana nu lami mah. Dan satu hal yang harus kita perbaiki cara berpikir kita adalah bagaimana kita memahami hidup ini bukan menurut skenario manusia. Mungkin bapak-bapak, ibu-ibu yang hari ini ada agenda jam 7 karena diprediksi mulai jam 6 beres jam 7. Tapi ternyata jam 7 kita baru mulai. Maka ada perubahan skenario. Kita harus menunggu kembali beberapa menit ke depan. Dan kita tidak tahu selepas kita selesai dari sini kita mau kemana. Walaupun mungkin bapak-bapak ibu-ibu sudah punya agenda, tapi terang di dieu teh bade ka mana. Saya dari sini mau kemana udah ada agenda Pak. Tapi nggak tahu jam berapa sampainya. Buktinya datang ke tempat ini pun kita tidak tahu. Inilah hebatnya yang disebut dengan salah satu konsep Quran yang disebut dengan irodatullah. Jadi lamun ku Allah atau diirodahkeun Pak, kita tidak bisa berpikir apa-apa. Semua harus mengikuti konsep yang diirodahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kedua, manusia itu setiap hari bertemu dengan yang berbeda. Terkadang kita kemarin bertemu dengan orang yang berbeda. Hari ini kita bertemu dengan orang yang berbeda. Besok bapak-bapak ibu-ibu itu juga akan bertemu dengan orang yang berbeda. Ayeuna mah penak jeung jalmi ieu jeung jalmi ieu, enjing mah bawa teuing Pak. Anu papanggih wae mah paling ge jeung bojonya. Ibu dengan suami mungkin papanggih daya takenehnya. Kemudian bapak juga sama kan, ketemu lagi dengan istri karena mungkin itu juga gitu kan ya. Dengan anak, tapi nanti di luar itu kita akan bertemu dengan manusia-manusia yang berbeda setiap hari. Dan inilah salah satu juga bagian daripada irodatullah, bagaimana Allah memberikan sebuah kehendak untuk kita bertemu dan kita berteman dengan siapapun. Nah hadirin ikhwatul iman rahimakumullah, alhamdulillah pertemuan kali ini difasilitasi baik itu oleh DKM, kemudian PJ, kemudian tim dari Al-Hidayah, dari Arisalah TV. Dan mohon maaf kalau saya tidak banyak terlalu bahasa Sunda karena acara yang hari ini disiarkan oleh salah satu televisi, jadi kita bagi-bagi. Margi ieu teh Pak biasana Bu aya nu ti Singapura, ti Malaysia nu ngadara anu nongton teh. Gitu ya. Jadi tidak semuanya orang Ciburuy. Ya. Jadi mohon maaf kalau bahasanya sering dielaborasikan. Ibu bapak yang dirahmati Allah, kita akan membahas
sebetulnya hakikat rezeki kita itu apa. Nah ini anu nuju usum di udag-udag teh ayeuna. Quran sudah mengatakan alhaakumut takasur. Takasur itu ada 3. Kalau menurut Imam Ibnu Katsir, pertama adalah al-aulad, anak. Yang kedua adalah al-mal, harta. Yang ketiga adalah azwaj, pasangan. Ini yang seringkali akan membuat kita itu terlena. Ibu, bapak, data ataupun ada sebuah data ataupun penelitian. Ketika kita berada di suatu negara yang berbeda, itu ternyata pertanyaan orang ketika bertemu orang berbeda-beda. Kalau kita bertemu di Indonesia antara teman dengan teman, itu yang ditanyakan anak, Pak. Sok ibu penak jeung murah itu kena rencangan, tos lami teu penak, bapak penak jeung rencangan, tos lami tos penak, teu penak. Bakal pertanyaan tos sabariji budak. Sudah berapa anak kamu? Sudah berapa anak ibu? Itu biasanya di Indonesia, karena di Indonesia karakter dibangunnya adalah seperti itu. Tapi lamun ibu bapak, hasil penelitian katanya, kalau kita bertemu di Arab Saudi, itu yang ditanya bukan anak, Pak. Kalau bapak bertemu dengan teman, itu yang ditanya kami zaud, berapa istrimu? Jadi beda nanyakeun, ya. Jadi di Arab malam dua pangai teh luhun penak teh berapa istri kamu? Kalau dia mengatakan wahid, jol kitu. Lamun yang ngajawab hiji teh jol cenah kitu, Pak. Dan itu kalau laki-laki dengan laki-laki bertemu, ikhwan dengan ikhwan. Tapi kalau akhwat dengan akhwat yang bertemunya itu di daerah itu ngomongnya ataupun nanyanya apa? Istri keberapa kamu? Begitu. Mata mau kuat, orang dia mahnya. Cobanya ya, ameng ke Arab, jol ditanya, sabaraha hiji bojo? Hiji, jol kitu. Urang teh pugu-pugu jol diahkeun cepatnya. Padahal di Indonesia nggak ada yang nanya istri, Bu. Di Indonesia nggak ada yang namanya berarti istri keberapa kamu? Nggak ada. Nggak apa kenapa? Mentalnya juga beda. Dan karakter manusianya berbeda. Di Indonesia yang ditanya adalah anak. Kenapa? Karena di Indonesia kemuliaan kadang-kadang diukur dengan jumlah anak. Jadi lamun boga budak terus dihitung, wah alhamdulillah pun anak mah 8, 12 itu Indonesia. Tapi di Arab enggak beda lagi. Yang ditanya kalau dia isinya 4 begini. 2 3 kieu. Pak, 2 kieu hiji tuh gitu. Ya, begitu, Bu. Tapi bapak-bapak, ibu-ibu, kalau bertemu dengan orang Eropa, itu ternyata beda lagi yang ditanya. Ketika dia bertemu dengan negara-negara yang di sana, itu pertanyaannya sudah berapa rumah kamu? Sudah berapa harta kamu? Sudah berapa kendaraan kamu? Apa aset kamu? Omset kamu apa? Jadi ternyata inilah perbedaannya. Ketika kita masuk komunitas yang berbeda, negara yang berbeda, pertanyaan antara satu dengan temannya itu ternyata berbeda. Cinggu badai di mana? Badai di mana urang cicing? Pak, badai mending di mana? Dan atau soe di dia, nya. Atau soe di dia, mandi di dia mah paling nanyakeun budak sakitu he, moal leuwih cik kitu. Sabari budak, alhamdulillah 2, kumaha di marana? Sarakola teu? Ah, nu hiji sakola, nu henteu, anu hiji henteu. Nah, anu hiji dieu henteu dan can sakola kitu we. Tapi kan kita Pak nikmat kan? Kenapa? Karena berbeda pertanyaannya. Kenapa bapak-bapak ibu-ibu? Karena itu akan mempengaruhi paradigma berpikir manusia. Ketika yang ditanyakan adalah istri, ketika yang ditanyakan adalah anak, ketika yang ditanyakan adalah harta, itu akan mengubah cara pandang manusia bergerak. Makanya orang-orang yang hedonisme, yang dia dikungkung dengan harta, itu yang diobrolin, itu setiap hari adalah apa? Ibu harta. Sok tinggal, lamun ngobrol jeung orang luar negeri dan diobrolkeun teh naon Pak harta. Makanya mereka tidak bisa hidup kalau tidak tanpa harta. Sampai ada pemain bola yang dibayar dia itu konon ada informasi ada pemain bola yang dibayar kalau dia memasukkan bola ke gol ataupun menggolkan dengan kepalanya dibayar 1 miliar atau 9 miliar. Aya pemain bola nu dibayar lamun ngasupkeun ku sampean kenca itu dibayar 5 miliar. Kalau ku katuhu 1 miliar, tinggal Pak batur mah. Jadi duit sirah ge. Nya, urang mah rek ngasupkeun ku sagala ge. Nu mayar. Ya, bukan apa-apa karena kita bukan pemain profesional untuk mencari yang seperti itu. Dan ternyata ibu bapak ini yang harus dipahami oleh kita. Makanya berat lamun urang Indonesia nu diobrolkeun harta wae naon moal kaudad.
Sabab naon, pola pikir kita bukan itu, tapi kita. Dan ternyata ibu-ibu, bapak-bapak, masalah yang paling banyak di Indonesia adalah masalah anak. Betul kan? Kenapa? Karena anak kita di kita. Bu, di urang mah alhamdulillah tinggal nepikeun kayak program KB naon renai mudah. Ya. Tapi kita alhamdulillah, kenapa? Karena saya bertemu dengan orang yang dia banyak anak, tetapi ternyata dia miliknya tidak terlalu banyak. Saya bertemu dengan orang yang banyak milik tidak punya anak. Bertemu yang dengan dia ada anak, ada miliknya banyak, tetapi dia tidak punya pasangan. Manusia oleh Allah diatur. Nu loba budak, tara boga duit. Teu loba duit, teu boga budak. Teu boga duit, teu boga budak, teu boga salaki jeung pamajikan ngahuleng. Ya. Karena manusia itu begini digilir oleh Allah dan semua tidak akan ada yang sempurna. Makanya pada saat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam beliau menyampaikan ada seseorang yang datang Ja'a Arabiyun ya Rasulullah, kemudian datang kepada Rasulullah lalu dia mengatakan mali ya Rasulullah, katanya ini harta saya, mali ini harta saya. Jadi jami Pak, zaman Nabi aya nu kieu. Ya Rasulullah, saya pun ini kepunyaan saya, ini kepunyaan saya, kan orang esok meninggal gini aya jamin ke yenu abdi, yenu abdi, yenu abdi. Pintarnya Nabi tidak begini. Oh hebat ya kamu segala aya. Nabi mah henteu Bu. Dekabeta Nabi mah disebutkan yenu abdi, yenu abdi, yenu abdi. Tong loba akuanan. Naon sababna? Bisi nu abdi bari ngaharulang teu bisa dimanfaatkeun nya. Dan ternyata Nabi hebat. Pada saat ada orang yang datang kepada Rasulullah dan dia mengatakan, ya Rasulullah, mali, kata Rasulullah ataupun kepada Rasulullah. Dia tadinya mau menawarkan atau mau mempromosikan bahwa saya ini orang kaya. Tapi apa jawaban Nabi? Falaka yabna adam mimali. Bukan itu milikmu katanya. Hebat nih Pak. Rasul sedang membrainwash, sedang mencuci otak orang. Dan dia berkesimpulan bahwa harta saya ini cek Nabi lain nu eta harta anjeun. Artos mata tong tarik teuing udag-udag harta nu teu katepi ku akal. Naon margina? Bu, milik urang mah Pak sesuai jeung gelasna. Lamun gelasna segede kieu caina moal leuwih ti sagalon moal. Ari cai disiapkeun sagalon, ari wadah gelasna segede kitu moal lebet moal. Nu aya ge naon? Nu aya ge modal. Tong tarik teuing atos we kumaha gelas. Ieu mah dikedudag-udag aya nu hayang udag-udag. Alhamdulillah doakeun cenah mama Bapak bakal keeng artos 600 miliar. Sok cenah mama bisi hayang naon tulis we heula. Ditulis ku pamajikanana teh aya 3 lamar. Begitu. Iraha Pak ieu cairna dagoan 2 minggu deui cenah. Sok doakeun we cenah, sok dina sujud doakeun. Geus 2 minggu teh geus ditulis teh, Pak cair da acan. Ke dagoan 2 minggu deui. Geus 4 tahun Pak, 2 minggu we bener. Karena Bapak Ibu, maaf ini, sekarang banyak orang yang terobsesi untuk mendapatkan ataupun uang ratusan miliar dan triliunan tetapi tidak logis di otak. Ayeuna teh nuju usum mamawa surat sakti yang katanya dia sebagai ahli waris dan dia akan mendapatkan waris triliunan dari tanah dan bangunan yang akan dijual. Saya bukan ngomong bohong Pak. Aya nu sumping ka sim kuring nyanyanak surat saurna teh rek ngajual alun-alun. Coba geura alun-alun rek dijual anu meuli nah. Tapi aneh, rek narima duit tapi rek pinjem geura. Namun teh Pak Ustad cenah 5 juta engke ge 2 minggon kabayar. Saya udah tahu sabaraha bakal keingna sekian triliun geus kabayar ge jang. Saha nu rek meuli alun-alun atuh. Ya. Sampai ada ke sana kemari. Saya pernah menerangkan, aya jami ngudag-gudag toke dugikeun ka mana? Dugikeun ka Kalimantan, saurna tokena 5 miliar. Cing di mana ya toke 5 miliar? Diudag ka ditu teh tokena beunang pek teh kurang 3 senti. Ya, begitu kurang 3 senti teh dicanak engke nu itu aya kenging deui Pak pas sentianana balik deui teh. Oh cenah kirang bodas tokena. Akhirnya apa? Bojona ngudag-gudag eta salakina ngudag-gudag, istrinya menunggu uang itu ngajeprut bojona. Telepon, Pak Ustad doakeun pun bojo ulang-ulang naon
tos nulis 2 lemar can cahir wae. Punten Pak, nuju usum deui ayeuna. Nuju usum deui Bu. Sekarang sudah mulai banyak lagi yang seperti itu. Saya bukan tidak boleh, tapi realistis dengan apa? Dengan wadah ini. Ini yang ngajar guru saya, Kades Nacu. Rizki anjeun mah moal leuwih tinu wadahna. Bu, sim kuring naros. Cing kinten-kinten siap lamun di Pasihan Artos 2 triliun. Lah? Sariap teh Pak. Tuh henteu ngaharulang kumaha milahna. Urang teh habeuna dibere ku Allah teh 2 triliun. Habeuna milangan duit kieu 3 minggu teh sare maot we. Ya, atau nu biasa heula. Kenapa? Allah itu tidak akan ngasih milik yang kata Nabi tidak lebih dari wadah kita. Orang sesuai wadah Pak ngara nikmat kena hirup sok geura. Tapi lamun kita memaksa untuk dari atau untuk apa? Untuk menerima yang itu tapi wadahnya tidak sesuai, ibu bapak akan lelah menghadapi hidup. Ternyata apa yang dikatakan oleh Rasulullah hebat. Halaka yabna Adam mimalik, hei anak Adam. Bukan itu harta kamu katanya. Tapi apa? Kata Nabi. 3 yang memerlukan ataupun yang menjadi harta kalian. Semua orang, harta kita itu cuma 3. Malahan kayak di nu akhir Bu, aya hadis saur Nabi. Beuki kolot jelema teh bakal loba aya panyakit 2. Kecek Nabi nya. Jami teh. Beuki kolot teh lain beuki soleh. Ngadon ditutur-tutur ku panyakit 2 cek Nabi. Tapi kita kalau tidak belajar Pak, alhamdulillah, saya belajar. Kalau tidak belajar juga bapak-bapak, ibu-ibu capek aslina. Ningali batur ganti imah capek Pak sogra. Pas ningali batur geus ganti imah deui. Urang haben we imah teh kieu cek pangsalakina teh sok atuh rek diganti. Ganti we jeung sakalian jeung bapana. Ya. Kenapa? Karena orang akan lelah seperti itu. Apa yang dikatakan Nabi? Pertama, hartamu adalah yang pertama adalah apa? Ida akalta naita. Apa yang kau makan dan itu habis, itu adalah hartamu. Ini filosofi hebat ini. Mengatur agar kehidupan kita tidak terlalu lelah. Kenapa? Ibu, bapak anu dituang seep nurang sakitu we. Saya tiar. Tuh air ada 3, aya susu, aya kopi, aya ciherang. Ini belum tentu, walaupun sudah milik saya, tetapi belum tentu saya minum semuanya. Ada kemungkinan ternyata yang diminum hanya 1 air susu saja, atau kopinya saja, atau air yang putihnya saja. Sisanya ternyata wama siwa dalika, maka apabila ada sisa dari itu bukan milik kamu. Atau anu lebet ka dieu. Tos sakitu nu urang mah. Jadi tertarik teuing ngemut Bu. Nya. Sok dina kulkas seueur teu. Bat eusian kulkas 2 minggueun kos rek kadalahar wae. Pasna urang eusian pinuhan kulkas teh ngarah regreg. Cobi geura Bu bahasana teh ngarah regreg. Pinuhan tah pajejel Pak bukus kulkas sadaya aya di jeronya tinggal witan nog sayur cengek kabehanana aya. Begitu dibuka teh ku urang siganu bunga alhamdulillah loba sagala. Cobi kulkas dibuka kosong eusian beurit di dinya. Kayak ibu tenang teh, ente jalmi merasa tenang kalau kita sudah mempersiapkan apa yang belum kita makan. Padahal ternyata kalau kita dibandingkan dengan binatang itu ternyata Pak ade kene sato. Bu, hayam mah Pak dia makan kotoran keluar enog. Nya, urang mah dahar enog keluar. Cok, ibu bapak makan telur keluarna naon? Minimal keluar enog deui we Pak eta teh tos ada lumayan. Ieu mah dan ulah keluar lain enog itu kotoran dan kotoran itu dimakan lagi oleh ayam. Begitu dia keluar lagi jadi enog dahar ku urang. Pak beulit rezeki teh nya. Tinggal ibu maaf anak abah suami ibu. Kemudian dia BAB di atas apa? Kolam. Kolamnya ada ikannya. Ya, lauk emas. Begitu keluar cemplung langsung dia tuang eta di dahar ku eta ku lauk emas. Wah, kurang ditinggali, ya Allah alhamdulillah nu abdi rezeki lauk. Begitu bapak lapar diuseup dikecerik laukna di dahar deui urang kene Pak beulit tinggalnya tah sakitu we mata wayahna we ibu kudu ngarti ya hirup mah kitu naon sababna da ku Allah diputerkeun anu kurang dikaluarkeun arasup deui eta teh lalebet deui ka dieu mata ulah mikir anu can kalebet engke ge anu dikaluarkeun teh kalebet deui ka urang. Pani resep tinggal isinya
nganyang kata tangi dina meja teh meni ngaberebet cenah keler dalapan cenah bumbuahan sagala aya urang mangan ieu wes nyocolan uyah. Capek Pak begitu jujur Bu, betul capek. Kenapa? Karena kata Rasulullah, ma akal tak paap naitahu. Apa yang kau makan itu adalah milik kamu. Itu yang disebut milik kita. Jadi lamun nikmat keneh tuang Pak. Engke hiji waktu kamari ngadeg-deg kabehanana 1 bulan kemarin dibere teu aya rasa we ngahuleng ta sadunya. Sobi, kenapa? Saya kemarin ngobrol dengan seorang ahli syaraf. Ustadz, di sini ada 3.600 saraf. Kalau ada 1 saraf saja lemah, itu ternyata 1 rasa bisa hilang. Hari kamari sing teh anu teu area rasaan kunaon eta sing teh. Kemarin yang tidak ada rasa, kenapa itu? Itu Allah istirahatkan. Mungkin dia itu sudah lelah, dia itu lelah Bu, menelan. Akhirnya ku Allah diistirahatkan, rasana dikurangan ku Allah. Tapi kamari mengadeg-deg gabehanana daya rasa. Ya. Matak sim kuring mah begitu. Bas neta aya rasa 3 poe tong waka disuep, bawa ke restoran. Wah, di restoran Pak sagara, sop kaki, nila bakar, eta sate marangi, jus, nasina pulen, ditinggal teh ngalimet. Ari di imah eueuh rasa duka cenah, badi bumi teh aya rasa teh. Nah, cenah di restoran mah jadi aya rasa, jadi lalua malahan rasa karasa kabehanana. Oh, ieu mah lain Covid, berarti ieu mah pemberontakan. Nges lila teka bawa ke restoran 1 tahun setengah akhirnya ngalimet di ditu. Kenapa? Karena orang masih menikmati Bu, nikmati aja Pak. Lebar sok wedang ke penyakit mah nyalusul. Kan hetong waka mikiran penyakit. Kamari aya tua lebar teh ka rumah makan. Salakina rek nyanak gole dikepret ku pamajikanana. Tong kolesterol. Rek nyanak sate entong asam urat. Rek nyanak itu balado bade nyanak balado nog teu kenging cenah gade nog teh ka dieu cenah kayak bisi pengendapan salakina teh atuh bapak jeung naon mah tuh jeung uyah cocol jeung uyah atuh di imah we rek cocol uyah mah jiji ka rumah makan atuh antep Bu ibu kieu mun saroge rek nyanak gule hinyai cek ibu teh sok Pak ngarah tereh. Maksudnya tereh naon, ulah jual negatif yo. Sok ngarah tereh. Apa ulah kumaha engke? Maksudnya apa? Selama kita menikmati, maaf naita, apa yang kau habiskan itulah milik kita. Matak sim kuring merhatoskeun murang kali mah tinggal jajan naon wae asup. Naon sababna? Da milikna sakitu. Teu aya sugan diwagelnya. Ku urang dicarek dah hare-hare budak mah gitu nikmat dia hidupnya. Kenapa? Karena itu yang menjadi rezeki dia, itu milik dia. Dia tidak berpikir punya rumah Pak. Budak teh kapikir boga motor, budak teh kapikir hayang mobil, sakitu ceurik budak hayang cilok, hoyong balon nya. Nah ada teu gede-gede ting bojo mah ceurik hayang mobil. Nya, sakali ceurik hayang mobil, budak mah mineng ceurik paling ge 2.000. Nang urang we nu jengkelna cenah jajan wae bari karek 2 kali jajanna teh. Jeung teu gede jajanna ge 2.000, bojo mah ceurik Pak sakalikeun, tapi kan hayangna sabaraha. Itulah Bu. Ini Bapak betul ya. Saya memahami nikmati hidup kita. Selama ada kenikmatan di lidah kita, nikmati karena Allah, karena Rasul mengatakan hartamu adalah apa yang kau makan sehingga dia habis. Saya minum air susu Pak. Saya minum susu, kaluarna ci kahampangan. Sapi mah ngadahar cai kotor kaluarna ci susu. Mata urang teh lebar hirup teh eleh ku sato sebenarnya mah. Nya. Ibu kantos tuang nog keluar nog. Kalau nuang ieu gepuk keluar. Nggak kitu no gepuk ayeuna naon sadayana nu ditedak ku urang tidak keluar sesuai yang kita masukkan, tetapi dia keluar kadang-kadang sama walaupun makanannya berbeda. Kata Rasulullah, itulah yang disebut dengan milik Anda. Artos Pak. Ibu rada teu berat teuing ayeuna. Nya. Rada teu berat teuing. Jadi lamun dina kulkas can ayana naon teu kudu dipikiran keun we. Naon sababna? Karena belum tentu apa yang ada di tempat itu kita dapat makan. Apa yang ada di wadah itu kita bisa minum. Kenapa? Karena itu tidak akan jadi milik kalau kita tidak memahami. Yang kedua, apa yang disebut milik? Kata Rasulullah, wa ida labista
Fa'ablai tahu. Apa yang kau pakai dan lusuh itulah milik kamu. Tah iya. Pak Ibu tinggal. Sakapeung budak sakola saminggu sekali diganti nate. Terus we naon milikna sakitu. Sok sekarang kita di rumah berapa baju? Bapak di bumi sabariji. Kadang Pak di imah teh urang teh loba baju teh ngaji mah eta we digeder teu gonta-ganti. Sakapeung meuni bosan eta baju eta keneh nya. Tapi da urang teh ngarasa ningeunah eta baju aya nu mahal teu ngeunah dipake, aya nu murah tapi ngeunah dipake. Dugikeun kaya jami beunghar eta make kolor belel. Padahal mobilna 5 geura dikokolor belel, kaditu ka dieu geura. Haji atuh ngangge lancingan nu rada pantes. Ah ngeunaheun ieu Ustaz cenah abdi mah kitu. Sakapeung anu tara boga duit gaya. Kenapa? Karena nikmati apa yang kita pakai. Aya rezeki mah Pak, milik mah ieu. Nya bunya, keun bae boho kesan ge, da milik urang. Daripada nu diarantep, matak lamun aya acuk naon wae di bumi teu dianggo, mending keneh bikeun kanu perlu ulah dikukut sabab naon? Wa masiwa dalika, selain yang kau manfaatkan, maka itu adalah milik orang lain dan itu akan menjadi ahli waris ataupun pemilik jadi ahli warisnya. Bukan yang milik kita. Endak. Sok, sabari tiung di bumi, sabari hiji tiung di nalomari, dianggo sadayana pangajian. Teu sok cobi aya tiung 20, sok anggo 5 ka dieu. Asna lebar di bumi aya 15, nah ieu we dicangana ke 5 pangajian, sok tapalkeun sadayana 5 geura tiung ku ibu. Katingali, ieu gaya atawa gehel? Nya kitu nya. Asa meuni gehel tuh, malain meuni gaya 5 anana. Moal, naon sababna sakieu we tuh, salamar sakapeung saur sim kuring punten Pak. Bapak-bapak Bu salat tuh aya teh di calana. Di samping we hungkul, kan bae asal katutupan we. Teu apaleun kaya aya ucing kayaknya aya beurit, tapi santai we hirupna teh. Kan bae cenah naon cing sieun loba dihisabna gitu. Ya. Jadi nanti Ibu Bapak ini akan dihisab. Maaf ya. Berapa baju dan celana yang kau pakai untuk berbuat maksiat di hadapan Allah dan berapa lama baju dan celanamu itu dipakai untuk taat kepada Allah. Itu akan yus'aluna, ditanya engke dina poe kiamat. Ya cuk ieu sisieuna dianggo ngaos, dianggo dosa. Bakal aya pertanyaan ke dina poe kiamat. Ibu, acuk eta sisieuna dianggo naon? Sok engke bakal ditaros di akhirat. Kalau Bapak Ibu banyak pakaian dipakai untuk amal soleh, luar biasa. Ini yang kata Rasulullah, Fa'aulabista fa'ablaita. Itulah yang kedua. Makanya Ibu Bapak, saya sarankan begini ya. Sok cing baleungharnya, cing baleunghar didoakeun ku Ustaz. Nang urang Ciburuy ulah beunghar kabehanana bisi lieur. Nang anu ngaji sok didoakeun ku Ustaz cing baleunghar. Tapi omat cing soleh. Sabab loba jalmi beunghar teu soleh, hirupna ternyata dia itu tidak seimbang. Mara sim kuring mah daresep. Lamun anu pa ahli pangajian baleunghar kenceleng teh metet tah. Ieu mah kenceleng teh datang kosong kembali kosong. Kan urang ge ningali kenceleng teh gegebegan bunya lamun urang boga mah. Tapi lamun urang teu niat mere, da atuh gegebegan ningali kenceleng teh Pak. Lah sia kenceleng ngaliwat. Padakeun bae we senang ngaliwat, dikersakeun kenceleng teh ngahulang hareupeun urang deui. Kenceleng teh kikian we erek mere moal cenah teh. Da tadina teh niat, makanya begitu. Sok didoakeun Bapak Ibu, sursim kuring cing baleunghar tapi cing soleh. Karena kalau Anda kaya soleh, maka rezeki itu akan barokah. Kalau Anda itu kaya tidak soleh, maka milik Anda tidak menjadi berkah. Keberkahan itu ada apabila dibimbing dengan amal soleh. Anak juga akan membimbing kita, istri kita akan membimbing kita, suami kita akan membimbing kita. Sampai ada seorang kiai di pesantren mengatakan, kalau Anda punya sawah, teu kudu dijaga. Berit jeung manuk mah ini sorangan, lamun anjeun loba sodako. Maka Rasul menyampaikan harta kamu yang ketiga adalah apa? Tasoddaqta wa amdoita. Apa yang kau infakkan,
Apa yang kau sedekahkan dan itu ternyata berlalu tanpa Anda pikirkan terlebih dahulu. Jadi lamun sodakoh tong dia emut-emut atau saya lepaskan ngaran naon. Pak Amdoy tak udah berlalu tong di pikiran Bu. Jadi lamun urang gaduh kebon lega, lamun urang gaduh sawah lega, sok cing loba sodakoh we di mana engke aya beurit kuno miskin pangjagakeun. Di mana aya manuk kuno miskin katingali. Pak ieu mah karunya Pak Hajina sok loba sodakoh ieu mah tingali manukna kana parena dipangkebahkeun. Di mana aya galengan ruksak dipangbenerkeun kuno miskin. Hebat dia ini ngomong. Harta kamu akan dijaga bukan oleh siapapun tapi oleh sedekah yang kau keluarkan. Termasuk umur kita akan dijaga oleh sedekah-sedekah yang kita keluarkan. Matak saur Nabi tilu jalma anu bakal hirupna teu rugi. Hiji, di mana aya jalmi sumping ka urang nyuhunkeun bantosan dan kita tidak pernah menolak minta bantuan dia. Walaupun kita tidak punya Pak. Bu Haji menawi tiasa mantosan abdi teh ayeuna teh nuju kararepet. Jawaban orang hebat kata Nabi adalah begini. Oh muhun mangga atuh ari anu dipikahoyong menuju teu aya mung ibu paling tiasa ngarahkeun atanapi tiasa ngadoakeun kitu tah Pak. Catatnya aya 3 jalmi anu moal rugi. Hiji, di mana aya jalmi minta bantuan urang, jangan pernah menyebut ibu tidak mampu. Bapak tidak bisa karena nanti akan ditutup peluang untuk berpikir yang sehat. Pak Haji manawi abdi teh ayeuna teh nuju karepet, manawi tiasa mantosan. Boro-boro Bapak, abdi ge sarua keur lieur. Ditambahan ku Allah liurna. Ditambihan ku Allah lieur. Buka saja, minimal kita berdoa bagi dia. Sok ibu karaos teh. Simkuring kantos nerangkeun, aya ucing wae asup ka imah tong waka diusir. Naon sababna? Karena ucing ada 2 kemungkinan. 1, kucing kemungkinan di depan atau di belakang rumah Anda banyak rezeki yang tersisa. Engke bisi milik kucing eta teh. Nu kadua, qad abdalahu rizqan akhar. Ada kemungkinan itu Allah akan ganti rezeki yang baru. Eta teh ucing komo ustad. Ya, Ustad norojo, alah sia Ustad ka dieu barek menta, ucing wae tong diusir. Ya, kayak bating Ustad derek ngadoakeun jo sumudon we patingali jeung mawa maaf geura. Teu atuh bating jerona naon nya. Tapi orang berpikir hal yang seperti itu. Kata Nabi, Anda tidak rugi. Kalau satu adalah apa? Ketika ada orang yang minta bantuanmu, Anda tidak pernah menolak dan menyebut tidak ada, tetapi minimal Anda mendoakan dirinya. Teu rugi kenapa? Rugi teu ngadoakeun jami nu peryogi. Tinggal ngadoakeun hungkul ibu hapuntennya abdi dinten ayeuna mah teu tiasa mantosan tapi didoakeun we mudah-mudahan tinu sanes aya sakitu projek dan ieu mah dicarekan geus cenah moal tong meta deui cenah ka abdi naon nu atos-atos geus cenah lah teu lancar akhirnya apa ya udah akan ada datang ketidaklancaran. Yang kedua, siapa orang yang tidak rugi? Yang kedua adalah orang yang dia itu ada waktu dan dia memanfaatkan untuk kebaikan. Aya waktu ya sakedap ya, udah mengalami tinggal bunyi. Tinggal 10 menit tapi aya waktu jebret ambil kebaikan itu. Kenapa? Karena yang 10 menit untuk kebaikan itu akan hilang pada saat ternyata Anda banyak waktu tapi kebaikan itu tidak ada. Itu yang kedua, yang terakhir. Yang ketiga, siapa orang yang tidak rugi itu? Yang ketiga adalah apabila dia selalu berpikiran baik terhadap Allah dengan takdir yang diberikan kepada dirinya. Jadi lamun Allah nakdir ke naon ka urang sok mikirna sae Pak, pikiranana teu awon, ta eta teh cek Nabi moal rugi hirup. Untuk itu Bapak-bapak Ibu-ibu, kita akan belajar 3 hal. 1, belajar apa? Nikmati apa yang masih kita bisa makan. Yang kedua, nikmati apa yang masih kita bisa pakai. Dan yang ketiga, nikmati apa yang kita bisa sedekahkan. Saya tidak menyuruh mengeluarkan uang. Tapi sedekah paling ringan apa? Sedekah paling ringan apa? Senyum. Mata seserengehan we. Ya. Tenang dengan Assalamualaikum bunga. Sedekah penak di jalan. Ibu daman alhamdulillah serenge. Tepang deh, Pak Haji bade ka mana? Bade ka payun neng serenge. Eta sapoe, dara ngaluarkeun duit. Seuri we eta.
Pertanyaan saya, kira-kira orang ini sehat enggak? Lah? Yang tidak boleh itu bukan senyum, seserian. Lamun tiap jeung jami penak, tak eta riweuh eta mah. Kan beda seuri jeung senyum apa? Da dina hadisna ge patabasam, tersenyum itu sodako. Yang kalau tertawa itu bukan tabasam tapi apa? Dohika. Jo, barang kata tepuguh geura. Ibu geura sok cobi ayeuna. Lamun seuri bareng kan nikmatnya. Tapi nyalira seuri geura nikmat mah. Luak liat, wah batur eranya. Matak nanaon ge kudu bareng ngarah naon ngarah nikmat. Tuang ge Pak lamun bareng masuk nikmat. Lamun nyalira mah ngalimet. Ya. Karena kata kuncinya adalah di sana. Ibu bapak, apa yang menghalangi manusia untuk tidak berbuat yang tadi? Kita sudah paham ini, harta kita ada 3 ya. Harta kita ada 3, tidak perlu kita berpikir yang lain-lain. Kenapa? Wa masyiwa dalika, dan ketika tidak 3 itu, teu disodakohkeun, teu dituang, kemudian kita tidak dipakai, maka itu adalah apa? Itu adalah ataupun hanya dimakan oleh orang lain dan itu menjadi warisan bagi orang lain. Ternyata ada penyakit. Semakin tua orang itu semakin dua. Yahromu ibnu Adam wa yabqa minhu isnatan. Kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, anak Adam semakin tua dan akan tersisa dalam ketuaannya itu, kata Rasul, rugi apabila dia ada 2. Yang pertama adalah al-hirsu, yang kedua adalah al-amal. Yang pertama adalah dia tamak, beki kolote, beki ngumpul-ngumpul, we Pak. Lain beki lewa atau beki loba sodako, lain beki ibu, lain beki ibadah, ngadon beki capek we ngumpul-ngumpul. Taya panyawat cek Nabi, panyawat kolot. Nya nini haban we diteuneunnan. Nepikeun ka napeun kasurna teh numpuk duit. Aya incuna hayang jajan, teu boga. Tuh ka ditu cenah. Bari dihanap teh aya jutaan. Akhirnya apa? Suasana ini yang membuat dia tidak tenang. Dan yang kedua adalah apa? Beki koloteh, beki loba ngalamun. Matak tinggalnya, lamun tos sepuh, pada ngantunkeun ngalamun besok. Ye, we ngalamun. Kunaon Pak? Ngalamun cenah. Nah ngalamun, ye budak cenah. Areueuh hiji acan. Matak simkuring makin. Kalau orang semakin tua, jangan banyak ditinggalkan oleh anaknya. Kenapa? Karena dia kalau semakin tua akan semakin tamak dan semakin banyak ngelamun. Tapi ngalamun makanya kali-kali ngarasehat karena otak. Ngalamun kenging kali-kali ngarasehat karena otak. Nu teu meunang mah saur Nabi tarik teuing ngalamun. Matak lamun rek ngalamun cing badag sakalian da areueuh. Sok Bu. Ngalamun boga duit 50.000 malila ngalamun apa? Jam 5 ngalamun 5:30 beak. Tapi lamun 2 miliar lila ngalamun. Wah, nyersok. Jam 8 penting can beakene. Aya 400 juta ke deui nya. Padahal geus meuli sagala. Cek salakina teh, "Seep mah teh acan Pak 400 juta teruskeun ngalamun sok." Ngeunah gitu kan nya. Kan bae pada ngalamun duanana ge teu aya Bu. Yang tidak boleh itu tarik teuing ngalamun. Kalau terlalu dia itu keras itu akan bermasalah. Kalau kali-kali ngalamun mah sok we. Tinggal contohna. Lamun ngahulang teu aya gerakan eta nuju ngalamun. Lamun ngahulang aya gerakan eta nuju mikir gitu we jalmi mah. Tuh, nuju kieu. Salaki teh kieu. Pak, alas ya kunaon ngalamun. Tapi lamun di kieu jo naon mah keur mikir. Sakitu we, teh ilmu jiwa luhur Bu. Keur ngabedakeun nu ngalamun jeung nu mikir. Kartos. Contoh terakhir nih. Supaya nanti Bapak Ibu pulang dari sini betul-betul nikmat. Pertanyaan saya, dalam berdoa minta rezeki, minta milik. Dina ngadoa minta rezeki, minta milik. Rezeki, Allahumma rzuqni, tapi bohong. Terjadi distorsi. Anda meminta rezeki, tapi dina otak milik. Sehingga kita capek menghadapi hidup. Allahumma rzuqni, ya Allah, turunkan kepada kami rezeki. Tapi dina otak orang lain minta rezeki tapi minta milik. Akhirnya dia lelah hidupnya. Kartos teh Bu, maksud simkuring kartos teh. Ibu Allahumma rzuqni tapi nu aya di dia lain rezeki tapi naon milik grasok. Dan nu dina bayangan urang mah kieu kabeuli nu itu. Ongkoh Allahumma rzuqni dan nu rezeki mah nu tadi.
Ya. Kalau ibu bapak berdoa Allahumma rzuqni, sudah ada 3 dalam otak kita. 1, apa yang saya makan. 2, apa yang saya pakai. 3, apa yang saya sedekahkeun. Tak sakit tuh. Ngan beunghar mah sok teu nanaon. Nu penting bisa tilu nu ieu. Keur naon sagala aya tapi nu tilu teu bisa. Ada orang yang dia kaya tapi tidak bisa makan apa-apa. Kitu tuangna teh. Teu kulub sampe, kulub hui, teu kengeng kedah ku kuluban we. Kulub orok. Ya, teu kengeng digoreng. Naon margina? Margi lamun digoreng jo langsung darahna dol kotor. Dan dia harus apa? Disepan, disarepan we. Tuh sakitu. Nu kadua, aya jami loba dia punya perusahaan pakaian, tapi ternyata hebat Pak. Dia tidak boleh memakai kecuali pakaiannya dari itu. Dan dia tidak boleh mandi kecuali diseka. Gaduh perusahaan acuk konveksina ageun. Tapi acukna teh kedah nu eta we. Da saur dokter teh kenging gentos acuk. Acukna teh bodas ipis. Teu kenging. Ibakna ge teu kenging ngai cai anu seueur kedah dikitu dielap. Padahal gaduh kolam renang. Ibakna dielap. Urang mah teu boga kolam renang, mandi wae di kolam renang. Nya, malahan mah era lamun dielap. Batur mah tinggal di kolam renang gaduh ibakna dielap. Sok mending hoyong kolam renang tapi dielap. Mending keneh teu boga kolam renang we tapi unggal poe mandi di kolam renang. Karena apa? Itu saya bertemu dengan orang-orang yang berbeda. Saya menerangkan ini realita. Karena ternyata apa yang disampaikan Nabi betul. Terakhir. Hoyong loba rizki, hoyong loba milik. Jadi hayang dua nana. Sakali deui. Hoyong loba rizki, hoyong loba milik Pak. Hah? Tuh, aya nu milik, aya nu rizki. Dua nana. Ibu, pertanyaan ini tidak bohong. Kalau ibu meminta ingin banyak rezeki, Allah sudah siapkan sesuai wadah Anda. Tapi kalau kita meminta pingin banyak milik, belum tentu sesuai dengan wadah Anda. Makanya doanya, Allahumma rzuqni. Allahumma ini as'aluka. Allahumma ini as'aluka. Allahumma ini as'aluka. Kenapa pakai as'alu? Karena Anda tidak bisa memaksa Allah sesuai kebutuhan Anda. Mudah-mudahan kita berkumpul di tempat ini rezeki bagi kita ya. Kasinaran matahari. Alhamdulillah sarehat. Mulih ti dieu insyaallah rarawog geras. Uguh we atuh da kapoe 2 jam lalawora. Cacan tadi ti bumi can nuang nanaon insyaallah. Tuh tinggal bunga nu ari cala. Tunggal balon, tukang sebelah tinggal. Peseran karunya. Alhamdulillah. Saur simpuring leres teh Indonesia mah. Ngaji wae mawa budak. Karena cobi. Lamun teu aya budak, moal lain maya nu manya bapak rek meuli balon gitu daerah. Loh, jadi nu pinter nu dagang pinter. Ieu pangajian pasti marwa budak. Jeung bisa kumaha nyerikan budak. Jeung budak mah teu apal, urang teu boga duit, sok. Ayo sudah teu boga duit mama rek ngaji cenah. Budak mah moal bisa dibohongan. Nang budak ngadat, yo tungtuna jung cenah. Jadi moal dibawa ngaji cek budak teh, da bakal dibawa deui bakal. Pinter-pinter we jeung budak. Akhirnya apa? Alhamdulillah, ta eta. Inilah nikmat. Ustaz doakan semua jamaah sehat walafiat. Gampil rezekina. Diselesaikan masalah kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya kira cukup ajalah 50 menit. Mudah-mudahan nanti kita bertemu kembali pada kesempatan yang akan datang. Terima kasih semuanya yang sudah memfasilitasi acara ini. Mudah-mudahan Allah pertemukan kita kembali di tempat yang lebih mulia dan nanti bertemu di surga Allah Subhanahu wa taala. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.